Astagfirullahaladzim. Seuseuhan ieu keneh wae berarti itu seuseuhan. Gimana aing ada? Ayo kudu nyasakeun jikir aing teh. Lieur aing boga pamajikan teh si Nyai mah ih. Alah. Ya. Ayo makanan aing. Aing mah unggal-unggalan air ka mana-mana teh sok kudu wae aing mah da. Kurang sabar mah jadi salaki aing mah geus. Aing mangkat ka Arab Saudi sugan tinggal teh nya itu. Pusing aing mah. Kieu wae unggalan ari ulin teh. Kumaha di teh ah. Nyetrikeun rapi-rapi teh bener. Geus kieu we sugan ah. Udah itu tempatnya deh. Hirup teh. Jadi salah kita aing mah ngan kasiksa wae ku si Nyai teh. Eh diomong mah udahan kene mana adatna teh. Ampun. Gua majikan. Lamun cara jeung ieu mah tuh tambah ku jeung ieu teh ciki kudu majikan teh. Agak aing. Bingung apa geus bolot ah boleh paekeun ieu paing ah. Astagfirullahaladzim, isi Nyai ka mana atuh inya aing mah rek dahar uang naon. Ku tega-tega teuing aing rek ka mana-mana mah sok henteu prepare heula gitu teh nyadiakeun dahar gitu nya teu karunyaan sugan ih. Ah. Kita salaki ngomong nemen-nemen teuing sindoraka kan pamajikan kita sakana galak cenah. Dahar tibang ujung kerupuk doang geus kieu teh. Wow. Teu bisa goreng lagi teh aing tutung meureunnan itu ah. Kumaha ieu? Kumaha ieu ngangkat ieu kumaha ieu? Aduh, aduh, aduh. Kumaha ngangkat ieu? Ah, aing sieun kana leungeun. Nyi, tega-tega teh sih mah nyi, aing mah. Teu bisa ngasakan gitu. Allahu Akbar. Ai arek miara pembantu, cenah pajarkeun teh aing soloba duit cenah. Kitu. Kieu carana mah ngerakeun wae aing nya. Ngerakeun ofisial tim 5 negara ari kieu teh. Aing kudu masakan dahar jeung kerupuk. Ah. Ah. Ai kieu teh aing mah bingung da. Kudu rek beja-beja ka saha. Awal aing mah geus euweuh panan. Amun cara aya kolot aing di beja mah uing teh mah nyahokeun datang kolot beureun aing boga kolot, kolot geus maot euweuh. Tapi akang kudu tegar, kudu beringas jadi laki leleh. Nah. Makan makan sendiri, masak masak sendiri, cuci baju sendiri, jika teu boga istri.